Bismillahirrahmanirrahim. Wa aniz Zuhri sareng diriwayatkeun ti Imam Zuhri. Wa Urwata sareng ti Sayyidina Urwah. Anna Nabiyya alaihi salatu wassalam, bahwasanya nyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma asbaha lailata usriya bihi, sawaktos subuh-subuh dina wengian diisrakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhbaron nasa bidzalika, kemudian Rasulullah memberitakan, mengabarkan ka jalma-jalma tentang diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi. Irtadda, maka jadi murtad saha nasun jalma-jalma mimman saddaquhu alaihi salatu wassalam, tina sebagian jalma-jalma anu telah ngabenerkeun, anu telah iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan Isra Mi'raj di hadapan jalma-jalma, ada sebagian jalma yang telah beriman balik deui kana kekufuran, murtad teh ngaranna kusabab teu percaya kana peristiwa diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah rawanna keimanan seseorang tanpa didasari dengan tauhid yang kuat. Imanna akan mudah lepas tina hatena kusabab kurangna tauhid, kurang percaya ke Allah Subhanahu wa taala. Nu matak wayahna sebelum putra-putri urang dididik matematika, dididik ilmu bahasa Inggris, didik heula tentang tauhid ka Allah Subhanahu wa taala. Kenalkeun heula kana sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Kenalkeun heula kana sifat-sifat para rasul. 50 akidah ieulah anu kudu ditanamkeun ka putra-putri urang. Ketika urang gagal menanamkan tauhid ieu, maka keimanan putra-putri urang akan mudah tercabut, akan mudah digoyangkan oleh orang-orang yang ingin merampas keimanan dina hate putra-putri urang. Saya yakin semua orang Islam ge moal ridho keturunanna keluar dina agama Islam, pasti moal aya nu ridho satupun. Akan tetapi pada kenyataanna sangat jarang orang tua anu bersungguh-sungguh mengajarkan anaknya tentang ilmu agama, terutama ilmu tauhid. Boro-boro ilmu tauhid ngajarkeun ilmu tajwid oge geus jarang zaman ayeuna. Semangat keneh ngajarkeun budak nyanyi, semangat keneh ngajarkeun budak nari dan lain sebagainya. Giliran weh kita ngajarkeun wujud kidam bako, pan urang mah teu bisa. Atuh lamun ngarasa teu bisa, kunaon tiba heula make teu diajar ka ustad, ka kiai. Coba pikir. Eta kan alasan umum, pan abdi mah teu tiasa sanes ustad. Diajar tauhid, ngapalkeun sifat wajib ti Allah, ngapalkeun sifat anu mustahil ti Allah, sareng sifat wajib ti Rasul, sifat mustahil ti Rasul. Eta teh lain kewajiban ustad hungkul, tapi kewajiban semua umat muslim. Wajib meyakini akidah anu 50 teh. Kemudian mempelajari ilmu tajwid oge wajib hukumna bagi siapapun anu arek maca Al-Qur'an. Lain ustad hungkul anu diwajibkeun ngaji tajwid teh. Sedangkan ari Al-Quran tiapan sarerea ge maca minimal keur salat. Pan sakabeh umat muslim ge maca Al-Quran minimal maca Fatihah.
lamun Fatihahna teu dibarengi jeung tajwid atuh moal sah salatna oge. Tah eta mindset anu salah selama ieu. Sok banyak jelema nu beranggapan oh belajar eta mah jang ustad, oh belajar ieu mah jang ustad. Lain jang ustad. Tapi semua umat Islam wajib mendalami ilmu agama supaya supaya keimanan orang terus bertambah semakin kuat, terutama di tengah akhir zaman kieu anu semakin banyak godaan-godaan anu hampir-hampir wae mencopotkeun keimanan orang. Naudzubillah min dzalik. Nah ieu ge urang ulah sampai termasuk orang-orang anu murtad setelah orang menerima hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Wa futinu fitnatan adimatan. Dan ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengabarkan tentang kisah Isra Mi'rajna, semua orang yang mendengarkan ditimpa cobaan anu sangat hebat. Anu iman diuji, dicoba keimananana dengan kisah Isra Mi'raj ieu. Sedangkan jalma-jalma kafir anu teu percaya ka Kangjeng Nabi malah semakin menjadi kekafiranana ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujian anu hebat eta bukan hanya pertama kali mendengarkan kisah Isra Mi'raj, tapi ujian eta berlanjut nepi ka ayeuna dan bahkan berlanjut sampai ke hari kiamat. Terjadina Isra Mi'raj ieu bakal jadi ujian pikeun jalma-jalma anu iman. Mana diujina ayeuna? Mampukah orang istiqomah menjalankan perintah Allah anu disampaikan melalui Isra Mi'raj teh nyaeta perintah ibadah salat. Upami urang mampu istiqomah menjalankan ibadah salat nyaeta buah tina Isra Mi'raj teh, maka insya Allah orang bakal lolos tina ujian apapun dan bakal memetik hasil anu sangat membahagiakan, nyaeta mendapatkan rahmat dan ampunan di Allah Subhanahu wa taala dan berhak tinggal di surga Allah Subhanahu wa taala anu penuh dengan kenikmatan selama-lamanya. Tapi sabalikna, lamun zaman ayeuna masih keneh aya jelema nu teu daek salat, berarti eta jelema termasuk jelema anu teu percaya kana kejadian Isra Mi'raj. Termasuk jelema anu mengingkari peristiwa Isra Mi'raj. Lamun teu buru-buru tobat, maka paehna bakal papanggih jeung murkaana Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Sareng ketika pertama kali orang-orang mendengarkan kisah Isra Mi'raj ieu, wasa'a rijalun minal musyrikina ila Abi Bakrin, maka aya beberapa orang-orang musyrik anu berlari menuju ke Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Faqalu, kemudian ieu jalma-jalma musyrik teh yang ngomong ke Sayyidina Abu Bakar Siddiq, inna sahibaka yaz'umu annahu usriya bihi lailata ila Baitil Maqdis. Wahai Abu Bakar, sanyanyana sahabat anjeun mengaku dirina bahwa dirina telah diisrokan dina peutingan tadi ke Baitul Maqdis, wa minhu ila samawati, sareng ti Baitul Maqdis kemudian mi'raj deui ka langit, wa jaa qabla ayyusbiha, kemudian eta sahabat anjeun teh isuk-isuk wayah kieu geus aya deui di dieu. Kira-kira anjeun percaya teu eta ka sahabat anjeun? Qala, kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq menjawab, lain qala dzalika laqad shadaqa. Sanyanya jika sahabatku yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan begitu, pasti benarlah ucapannya. Qalu, kemudian eta jalma musyrik dia berkata deui, a anta tusaddiquhu fi hada? Nah anjeun oge membenarkan tentang berita ieu nyaeta berita diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi. Qala, kemudian Sayyidina Abu Bakar nyarios, naam,
usaddiquhu fima huwa ab'adu min dalik. Leres pisan, bener pisan, kaula bakal ngebenerkeun ka Kangjeng Nabi tentang perkara anu lebih jauh daripada eta oge kaula bakal percaya ka Kangjeng Nabi. Falida kusabab kepercayaan etalah summiya siddiqa, Sayyidina Abu Bakar diberi gelar sebutan As-Siddiq. Wa jaa wahidum minhum, kemudian salah satu di antara kaum Quraisy dongkap menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kemudian ngomong ia salah satu orang Quraisy, ya Muhammad, wahai Muhammad, qum, coba anjeun nangtung. Faqama alaihi salatu wassalam, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadeg. Setelah ieu jalma teh ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadeg, faqala, kemudian ieu jalma teh ngomong deui, irfa ihda rijlaika, coba angkatkeun ku anjeun wahai Muhammad salah satu kaki anjeun. Parafa'a, teras Kangjeng Nabi ngangkatkeun salah satu sampeanan. Summa qala, kemudian ieu jelema teh ngomong deui, irfa'il ukhra, coba Muhammad angkatkeun deui eta suku anjeun nu sabelah deui. Teu beleguk-belegukna orang Quraisy eta waktu zaman harita ka Kangjeng Nabi. Atuh piraku nita ngangkatkeun suku duana nari kumaha. Faqala, kemudian nyarios Kangjeng Nabi, in rafa'tuha askutu, atuh upami abdi ngangkatkeun duanana kana sampean abdi, abdi bakal ragrag, abdi bakal labuh. Ketika jalma kafir mendengar cariosan Kangjeng Nabi nu seperti kitu, faqala kafir, maka ngararomonglah ieu jalma-jalma kafir teh, idza lam tarfa'anil ardi shibran, wahai Muhammad, lamun anjeun teu bisa naik tina taneuh ieu najan sajengkal, fa kaifa rafa'ta ila samai wa ila sidratil muntaha, maka rek kumaha anjeun bisa naik ka luhur langit nepi ka sidratul muntaha, ngangkatkeun awak anjeun sajengkal oge teu mampu. Ya Allah, ya Rabb, etalah hinaan pikeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala alaihi salatu wassalam, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios ka ieu jalma kafir teh, ukhruj minal masjid, keluar jung anjeun ti ieu masjid, wahki bihadzal qauli li aliyin, terus bejakeun ku anjeun cariosan anjeun nubieu ka Sayyidina Ali. Fa innahu yujibuka, karena Sayyidina Ali akan memberikan jawaban pikeun anjeun. Fa kharaja minal masjidi, kemudian keluarlah ieu jalma kafir teh ti masjid. Falaqiya Aliyan, kemudian eta si jalma kafir teh menemui Sayyidina Ali. Fahakalahul qissata, kemudian ieu si kafir teh ngabejakeun ka Sayyidina Ali tentang kisah obrolan tadi sareng Kangjeng Nabi. Begitu Sayyidina Ali mendengar omongan jalma kafir nu model kitu, anu teu percaya kana kejadian Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi, fasalla sayfahu, maka langsung Sayyidina Ali nyabut kana pedangna, wa daraba unuqahu, kemudian disabetkeun kana beheungna eta jalma kafir, pamata, maka modarlah eta jalma kafir teh. Begitu sahabat-sahabat Kangjeng Nabi nu sanesna menyaksikan Sayyidina Ali memenggal leher jalma kafir anu teu percaya kana Isra sareng Mi'rajna Kangjeng Nabi, fa ankarol ashabu ala aliyin, maka para sahabat dia tidak menyetujui perbuatan Sayyidina Ali nu seperti itu. Wa qalu, kemudian para sahabat dia naros ka Sayyidina Ali, lima qatal tahu, wahai Sayyidina Ali, kunaon anjeun make ngabunuh eta jelema?
Wa qaulun nabi alaihi salatu wassalam ma'kulun. Sareng ari cariosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepan kaharti ku akal. Wa huwa amaraka bil jawabi. Kanjeng Nabi teh hanya sekedar nitah ngajawab kanjeun karena pertanyaan itu jelema kafir, la bil qatli, lain titah maehan Kanjeng Nabi mah. Kanjeun teh wahai Sidina Ali. Faqala Aliyun, kemudian nyarios Sayyidina Ali, jawabul mu'anidi yakunu hakada. Yeuh isi hayang nyaho sahabat. Jawaban pikeun jalma tukang ngabangkang model kieu mah iyalah jawabanna sabat beheungna. Fa innar rasul alaihi salatu wassalam, sebab sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam ya'juz an jawabihi. Lain teu bisaeun ngajawab pertanyaan model kieu patut di jelema kafir, lain teu bisaeun. Kanjeng Nabi pasti, Kanjeng Nabi lebih tahu jawabanana karena pertanyaan eta jelema kafir. Lakin akan tetapi alima annahu la yaqbalul jawab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu najan ku Kanjeng Nabi dijawab dengan sebenar-benarna ieu jelema kafir teh moal narima kana jawaban Kanjeng Nabi. Fa arsalahu ilayya liaqtulahu, maka Kanjeng Nabi ngirim ieu jelema ka kaula supaya dibunuh ku kaula. Ngajawab nu kieu mah lain kudu ku omongan, kudu ku pedang ngajawabna. Mantep eta jawaban Sayyidina Ali. Kan ulah diturutan ke urang mah. Kayak jelema nu teu percaya kana Isra langsung dikadek beheungna ku pedog ulah. Bisa ditewak polisi ke urang. Urang mah lain bagianana kuda kadek mah. Ari teh geuning cenah Sayyidina Ali. Apan Sayyidina Ali mah atas perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa jawabuh, sareng ari jawaban Rasulullah ka eta jalma kafir teh annar rasula bihaulihi wa quwwatihi ajizun anil uruji miqdarus sibran, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan daya dan kekuatanana tentu moal bisa naik, moal mampu naik najan sajengkal pun. Lakin akan tetapi amrul mi'raji, urusan mi'raj, innama hasala biquwwatil qadiril qawiyyi, pastina terjadinya peristiwa Isra Mi'raj itu dengan kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala anu maha kuasa sareng anu maha kuat. Alladzi jami'ul qadri inda qudratihi, yang seluruh kekuatan ayat dalam kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kadarratin minas syamsi, bagaikan sebutir zarrah dibandingkan dengan matahari. Wa qatratin minal bahri, dan bagaikan tetesan air dibandingkan dengan lautan. Dalam arti tidak akan ada satu pun manusia atau makhluk yang memiliki kekuasaan sebagaimana kekuasaan yang dimiliki oleh Allah. Sebab pada hakikatnya semua kekuasaan, semua kekuatan yang dimiliki oleh makhluk itu berasal dari pemberian Allah subhanahu wa ta'ala yang maha kuasa dan maha kuat. Summa ijtama'u indan Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kemudian ngararumpullah orang-orang Quraisy di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa jalasu haulahu, sareng dariu di sekitar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yas'aluna an asya'a fi Baitil Maqdis, kemudian ieu kaum Quraisy bertanya ka Kangjeng Nabi tentang perkara-perkara anu aya di Baitul Maqdis. Faqalu, kemudian ngararomong eta kaum Quraisy, akhbirna an airina ay tujarina, wahai Muhammad coba kabarkeun ka kaula tentang kapilah kaula, tentang rombongan kaula. Ay tujarina tegesna
rombongan para saudagar-saudagar ti golongan kaula alladzi madau ila syami anu keur berangkat ke negeri Syam halakita syai'an minha nah anjeun panggih henteu tah jeung rombongan saudagar-saudagar anu keur kasantea mun bener mah anjeun tadi penting berangkat ka Baitul Maqdis kudu kapanggih atuh jeung rombongan eta. Qala sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawalep, "Na'am, sumuhun leres pisan marartu bi'iri bani fulanin." Kaula papendak sareng rombongan Bani Fulan wahia birrauhai eta rombongan Bani Fulan teh papendak sareng kaula teh di kota Rauha atau di kampung Rauha pokona ngaran hiji kampung atau tempat belah wa qad adallu ba'iran lahum sareng eta rombongan teh kalengitan ontakna wahum fi talabihi sareng ketika kaula papendak sareng eta rombongan teh kenereangan ontakna nu leungit teh wa fi rihalihim qadahun min ma'in sareng kaula ningali dina pelana eta rombongan teh aya wadah cai akhadtuhu kemudian kaula nyandak kana eta wadah cai teh pasyaribtuhu kemudian ku kaula diminum eta caina summa wada'tuhu kama kana saparantosna kaula minum kana eta cai kemudian disimpen deui eta wadahna seperti semula pas'aluhum coba cik tanyakeun ku araranjeun hal wajadul ma'a fil qadahi hina raja'u nah eta rombongan teh manggihan cai teu dina wadahna ketika balalik deui kana ontakna. Qalu kemudian ieu jalma-jalma Quraisy teh ngaromong hadihi alamatun oh iyalah salah satu ciri atau salah satu tanda bahwa Muhammad teh bener berarti geus ka Baitul Maqdis. Summa qalu kemudian eta kaum Quraisy teh ngaromong deui akhbirna coba kabarkeun ka kaula an irina tentang rombongan kaula mata taji'u ilaina iraha coba kira-kira datangna ka dieu eta rombongan teh qala alaihi salatu wassalam kemudian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawalet marartu biha bitan'imi kaula papendak sareng eta rombongan teh di daerah Tan'im wahua ari daerah Tan'im teh maudiun kubailal haram nyaeta suatu tempat sebelum atau hampir dekat sareng tanah haram. Qalu kemudian ngararomong di eta kaum Quraisy teh fama adaduha sabaraha loba eta kira-kira rombongan teh wa ahmaluha sareng naon wae anu dibararawa ku eta rombongan teh wahai atuha sareng kumaha kaayaan eta rombongan teh wa man fiha jeung saha wae anu aya di dinya eta rombongan. Qala kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawalet iya kada wa kada ari eta rombongan teh kitu-kitu dijelaskeun secara detail ku Kanjeng Nabi wa fiha fulanun wa fulanun sareng eta dina rombongan teh aya si anu disebutkeun ku Kanjeng Nabi yaqdumuha jamalun auraqu anu paling hareup tina eta rombongan teh nyaeta onta anu warnana auraq wa huwa ma yakunu launuhu kalaunit turabi ari warna auraq teh nyaeta warna seperti warna tanah alaihi gororotan di luhureun eta onta teh aya 2 karung tatlu'u alaikum bakal datang eta rombongan teh ka araranjeun
tulu asyamsi dina waktu terbitna panon poe. Qalu kemudian ngararomong eta kaum Quraisy teh hadihi alamatun. Ieu oge satu tanda. Fakharaju kemudian ieu kaum Quraisy teh kalaluar fi akhiril laili di akhir malam yantadirunal ira bari narungguan eta kaum Quraisy teh kana kedatangan rombongan teh liastadillu biha tujuanana untuk membuktikan kebenaran cariosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang berita-berita di langit. Indahara sidquhu susuganan terbukti kebenaran Nabi Muhammad teh. Ketika kaum Quraisy teh ieu ternungguan kedatangan rombongan kaumna untuk membuktikan perkataan Kanjeng Nabi, faqala qailum minhum, maka aya anu ngomong salah satu kaum Quraisy teh, hadhihi syamsu qad tala'at, ieulah matahari geus terbit. Wa qala akharu minhum, sareng aya nu ngomong sebagian kaum Quraisy teh, hadhil ibilu, ieu geuninganan onta teh, rombongan teh geus dararatang. Wallahi demi Allah, qad tala'at yaqdumuha ba'irun awraqu, demi Allah bener-bener geus datang rombongan anu pangharana datang dipimpin ku onta anu warna awraq teh. Wa fiha jeung dina eta rombongan anu kahiji fulanun wa fulanun, aya si fulan jeung si fulan, kama akhbaro alaihi salatu wassalam, percis pisan sakumaha dicarioskeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan ku sabab jalma-jalma kafir Quraisy teh geus teu hayangeun sama sakali iman ka Kanjeng Nabi, sanajan bukti kebenaran Kanjeng Nabi geus nampak dohir di hadapan matana eta jalma-jalma kafir, falam yu'minu tetep bae eta jalma-jalma kafir teh teu daekeun iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu bahkan ngararomong eta kaum Quraisy teh anu kalalafir, in hada illa sihrum mubin, kejadian ini tidak lain adalah merupakan sihir yang nyata seorang Muhammad. Ialah omongan-omongan jalma kafir Quraisy waktu harita nu geus ditutup hatena ku Allah Subhanahu wa taala kusabab terlalu sering membangkang kana cariosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga meskipun cariosan Rasulullah terbukti nyata di depan matana tetep bae teu daekeun iman, kalakah nganggap itu semua adalah sihir di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau'idatun, ieu keterangan dikutip ku Syekh Utsman Al-Khaubawi dina kitab Mau'idah. Alhamdulillah, urang mah sanajan belum pernah bertemu sareng Kanjeng Nabi, tapi ku Allah urang diberikan keimanan percaya ka Kanjeng Nabi. Tapi sabalikna, sanajan tiap hari bertemu sareng Kanjeng Nabi, ari ku Allah teu diberikan keimanan mah teu daekeun iman sama sakali. Urang mah bersyukur, alhamdulillah nu matak sing hade wayahna jaga ieu iman sareng Islam dugi ka akhir hayat. Terus pupuk iman Islam urang supaya terus tumbuh subur, sehingga urang ketika maut meninggalkan alam dunia ieu tiasa papendak sareng Allah anu Maha Ghafur. Nya kitu deui urang tiasa papendak sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.